Tengah 12. Maunya di sisi wae, itu garing-garing. Maunya di sisi wae. Kan dewa ke pengubahan itu garing pan. Oh, udah kemarin hujan loh. Kemarin hujan. Hujan tapi halodo. Hujan tapi halodo. Besok, besok. Anu Sarawak ya. Pan teu kadeng yang penting datangna. Diajak barik bareng jeung urang. Ditungguan di sisi jalan. Kita eueuh bae cing teh. Balik eta dan eta Bisri. Hujan dinya jalan gang. Saya goreng cau Ep. Budak lain. Hah? Budak lain. Goreng cau teh jeung kopi sok. Ulah sok cemurut bae. Kadenge ka tukang teh. Din. Kadenge ka tukang teh urang kan nyanak nu di belah dieu Mang Toyo. Musik. Musik mah ngagedur kitu jeung teh nu hajat teh naon. Ngopi ceng ngopi. Jadi geurahan tadi. Eta nu nyetel musik. Sing sarwana ah. Hah? Sing jualan. Geus puguh ieu. Lalakina ketua Ekbang. Ketua Ekbang. Ketua DKM. Cek Pak Uwi ketua PMDes. Ketua Ekbang cenah. Ketua PMDes. Awena pan Ekbang. Lalakina DKM. Ari Ekbang naon? Ekbang. Ari Ekbang teh naon singkatan teh naon? Teu naon singkatan naon? Ekonomi dan ekonomi susah. Ya ilah. Anjir aing. Aduh. Nah, kalau Ekbang ekonomi susah teh naon. Heeh. Tanggal ekonomi susah ah. Aduh. Eta geuning kalau gegelehan kitu atuh kumaha urusanna? Eta ieu teh suku apa jahe ieu kana goreng pisang ieu. Bonsai cenah. Ampun. Aduh. Eta kana goreng pisang pean. Jauh ah. La ilaha illallah. Kana kopi noker. Udang-udang tong gegelehan. Ari ngagolehe kitu teh.